Bapak Haji. Yura ba. Rush collection. Domba muda, domba muda. Miara domba T2, domba bikang juana. Hey. Aya nages ngaloba. Apa ce? Ngalobaan arana. Balat-balat di desa. Kadulur anu di lembur. Ulah kaget, ulah heran. Ulah nanya kencaluna. Bisi jadi masalah. Bisi jadi fitnah. Ulah turut campur. Sabab domba-domba kuring. Domba-domba kuring. Anu kuri domba-domba kuri di angon-angon kukuri di mandian kukuri anak nage anu kuri. Pak Haji saha jaluna Pak Haji mana jaluna Pak Haji saha jaluna jaluna mah domba adu. Collection Extreme Audio Pak Haji Miara Duda T2 Duda bikang dua nana Ayana tos ngalobaan Ngalobaan arana Kabalat-balat di desa Genget ulah heran, ulah nanya kencaluna, bisi jadi masalah, bisi jadi fitnah, ulah tercampur, sabab domba-domba kuri, domba-domba kuri, di angon-angon kukuri, di paraban kukuri, anak nage anu kuri. Domba-domba kuri di angon-angon kukuri di susuan kukuri anak nage anu kuri saha jalun mana jalun saha jaluna jaluna mah domba adu asal garu Yudhafa. Ngalobaan arana kan kabalat-balat di desa kadulur anu di lembur ulah kaget ulah heran ulah nanya kencaluna bisi jadi masalah bisi jadi fitnah ulah turut campur sabab domba-domba kuri domba-domba anu kuri domba-domba kuri di angon-angon kukuri di susuan kukuri anak nage tukang soting mana jaluna mana sih saha jaluna saha coba
mana Jaluna? Jaluna, Jaluna mah domba adu asal gaul. Jaga. Matur kesun, terima kasih. Ayah Egin, terima kasih. Ayah Egin, oke.